urang sami-sami napakuran diri nu disebat ngaruwat diri. Ari ngaruwat teh miara ngajaga jeung ngariksa yen budak teh titipan Gusti Nu Maha Suci nu kedah dijaga jeung diriksa. Aya hiji tradisi pamimurang kalih bade disepitan sok diriakeun. Ari ria teh hartina ditingalikeun ka balarea. Da kulantaran disepitan teh nyeri sok dibibita. Di antara ngabibitana teh nyaeta naek gotong singa. Urang doakeun ieu murang kali urang sing saroleh, sing dibukakeun pantau rizkina, diamparkeun kamuliaan hirupna, cager bager bener pinter singer, wening ati leah mana. Mudah-mudahan dina danget ieu ibu ramana sing dijembarkeun rasana, diwalagrikeun kahirupanana. Urang lebet kanu acara tradisi urang budak disepitan teh turun tinu singa teh sok disawer panganten sunah. Ari sawer hartosna barang bere, hirup teh kudu rajin nyawer, hirup teh kudu rajin nyawer, ari nyawer teh kudu rajin barang bere. Setiap aya rejeki kudu disawerkeun ka sasama, diatur ku zakat, infak, sedekah. Nah ayeuna urang lebet kanu tradisi eta, mudah-mudahan urang sadayana kenging panang tayungan Gusti Nu Maha Suci. Berkah salamet, mudah-mudahan sadayana aya dinu kasalametan. Atur nuhun cag sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.